Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bapak kolot pula. Ya mah uak berarti tah. Babaturan Bung Karno. Kula nile, kula mah pernah pamprok jeung Bung Karno keletik tahun bangsa 75-an lah. Pamprok jeung Bung Karno. Ngobrol di dia tadi ngobrol. Geus payah tuh Bung Karno, wallah malah sembuh kana aing mah ngobrol bae. Jam 11:30. Sampai jam 12. Tah. Debat kanjing Abah. Lamun ua menang, halo ngaji ka ua. Mun ua eleh, ua ngaji ka lu. Nah, naon wa? Ieu masalahna. Debat sapoe mah kahartikeun, dua poe mah kahati masalah, masalah ikam. Lupa empat poe geus teu bisa didengekeun. Teu ngadengekeun nongko. Cerita kedua ua teh eleh. Timiti ngabahas syariat, ngabahas tarikoh, ngabahas hakikat. Eleh, ua ngaji. Baheula mah kitu kiai. Eleh tetas. Kuari mah masalah sapeker bae, sababara kali eleh sugan taslimin. Kredit geus sababara kali eleh sugan taslim malah nyeun soru. Iya tuh di akhir zaman mah geus karari itu. Nah, di debat-debat atuh ayeuna. Ya kiai anu boga soru. Ulah sok kitu jeung kiai mah kitu bae. Kada mesti ditanyakeun ku pangeran teu ngabahas, aing ngabahas itu. Ya. Ya. Tah, nyaritakeun riba, bunga bang riba, debat berbagai dalilnya nang debatna. Tarurun ayat-ayat hadis-hadis Kanjeng Nabi. Eleh tapi tetep bae dipertahankeun riba teh ya, dipertahankeun bae. Ah, maki uci mah uh, kemajuan nyukurkeun jana mah maju nagara aing mah teu carita lain nyaritakeun maju nagara jeung sia nyaritakeun ge halal jeung haram maju jeung teu maju mah urusan hulu sia leg-leg ku sia beres ieu sakitu bae wah teu nyunturkeun ku sakitu mah nagara bangkrut sakieu ge make riba bangkrut goblok sakitu bangkrut ku aing nagara padahal eueuh konsepna nagara bangkrut eueuh konsep nasa dunia negara kudu bangkrut lamun teu menyalahgunakeun pajak bisa kos kitu kan pajak mah tarikan terus deuk di mana bangkrutan negara tanyakeun ka ahli negara kudu bangkrut negara moal sadunia moal kudu bangkrut bangkrut menyalahgunakan hayo ngadu jeung aing yeah. Pajarna mah aing hebat teh henteu. Teu aing mah keur ngomong mah. Tapi aslina mah kos kitu. Ye. Emang aing teu macan kitu negara maca. Ge. Hay ka mana ngaji teh ce. Tah. Ki Heru, ya mah dieu mah bonceng. Minggu teh dibonceng ada make rally sepeda Abah, ge rally Hember. Tek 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 sok dipake ku kula ngolong baheula mah. Tek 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 tek. Belajar sepedana Hember, mantap kuarina hebat naik mobilna. Baheula mah belajar atuh Haji Pendi mah, dia sinking. Eng Hember baheula, saru boga Hember. Beuh, mun lain tuan tanah mal boga. Tah. Mas bahasa beda cewek tah. Gas. Nah, jemput ngaji tadi mun bada mingguan teh ngobrol di tadi hari tadi. Tuan yeun ngobrol nanaon jeung Wa Ahmad mah jeung Ki Ahmad. Nyana bae ngobrolkeun perang. Ngobrolkeun perang bae beda-beda perang teh di anu bisa ditembak di penjara. Unggal minggu kula sok kedengekeun beresep ai perang nama embungan resep. Perang embung urang. Hei tapi resep gadaekeun nyana jagoan. Asli. Nyaritakeun perang nyana teh asli jeung Bung Karno.
Masya Allah. Iwih nu tersep kabeh. Pake lalagaan Belanda teh punya nama pake lalagaan. Kadieu nama geus. Tah, dijemput hujan. Hujan gede. Sekali hujan gede, jemput teu basuh. Pandang ari teu basuh. Hujan gede, batur memarake payu segala rencana. Jalan dapur kadieu talawang nu ieu tah. Leku, lewa. Ieu hujan luat teu basuh. Atu jalan sela-sela hujan bae sakira. Ada degekeun wae tah kuat. Ambo. Bisa aya sela-sela hujan. Saya ya kari. Atu bari seserian ge bari mikir urang. Jalan sela-sela. Teh sela-selaan sigrai-sigraikeun bareng ditu nya. Eta eta mantak perang menang ya baheula ngalawan Belanda modelna kos kari. Modelna. Dua kali jemput. Nu ngajemputna teh Mang Uding jeung Mang Sobar biasa almarhum Ki Sobar. Nu sok ngajemput hadir kawin digawinkeun jeung urang Ticung. Baheula lurahna. Kayak Ki Sobar. Tah kabeneranna na tah ngajemput. Jemput pelebah eta teh Dayat pan eta mah bininya mah ieu blok nerosa. Dayat teh ikan. Teh dininya mah hese eta asal di batuan ge. Rusak di batuan, rusak di hujanna ti isuk. Dijemput ka ditu. Pas dijemput teh hujan. Sareng becek kemana. Becek blok. Tek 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 datanglah ka Dayat, belah dia geus sampir Cilongok tipolesen. Tipolesen nggak guling, sepeda saya nggak guling. Wah Ahmad mah teu kahandap, kieu bae geuleuh. Atau tinggal Mang Sobar bae jadi pada jadi kos kieu tuh. Ya Ahmad tuh nggak guling, nggak ada bute. Atau mau ngasih Sobar mau beak, iya udah beak kabeh beak bae. Pokoknya nggak guling, nggak guling, nggak bucak. Itu entah di luar bae kieu. Sepeda geus naik deui, ajeunna naik deui kada jeplek. Pikiran bae nyana aing di kumaha atuh sih. Atuh deuk naon naik sepeda hiber bae cak nyana tuh. Datang ka dieu blok. Aduh, di sepeda ka dapur ka ditu. Biasa ditanya gua mah sia blok amat. Heeh. Atuh itu na wa hajina henteu nyana mah. Pan sia blok aing nyana henteu. Nyana mah ngapung bae. Eta jadi cakap ulah ganding ulah ganding. Tanya ku abah, wah itu budak mah barlok mah guling jep jalan teh. Ban itu uang mah itu, wah itu uang mah. Jadi di luhur jadi yang nahanan. Jadi itu kadang, itu eta wajah tu bisa ilmu nak kau gitu solawat baik itu solawat. Tuh solawat dibaca punya nama nganggang. Coba baca ku seta. Lapar dibaca ku setan. Agak-agak ya Allah. Geus hese carita kana eta perang ngalawan Belanda teh ya. Nu karitu atuh. Mantak atuh hese carita kana atuh elmuna kumaha eta bisa kos karitu. Ha, didigul di penjara. Lapar sapoe, dua poe. Tilu poe atuh kunaon eta? Dibawakeun sang lewat kancing urut kancing baheula pan aya kancing teu jadi teh eta kancing anu kancingna teh ya kayu secang baheula pan nanti kancing teh eta kudu pake obat mun aya ya, jalan dinya lewat set dahar di jero Belanda ngintip uplek bae maksudna ieu pan di jero aya nu dahar diintip ku Belanda. Minang di mana? Terus beri intip ke Belanda. Coba balik nak kemana nya? Asup tak katanya aku beres. Sesalaman lewat tinya. Cuk, cak Belanda liang segede tinya bisa asup. Nah, ini cuma mending dikaluar kaluar kan cakin bahaya ini. Itu kontan dari tadi kaluar kan. Kusibang dengar, eh tak asup kok tinya. Masya Allah, urut kancing. Urut kancing
bisa asup ke luar ke jero. Di kumaha coba? Ya Allah, ya Rob. Tah, ilah. Keistimewaan, keistimewaan. Tapi ngaji, hikam balagu. Minggu. Haji Mahali. Bah, ewa.